Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afa khaufu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Asatidatil kiram, Ketua PC Persis Katapang, oge Ketua PC Persistri, pemuda-pemudi, alhamdulillah dina wengi nu ayeuna urang sadayana tiasa kempel ngariung dina raraga camping bersama Jamiah Ngariung dengan tema simkuring di amanatan bahagia di rumah tangga, tangguh di Jamiah. Salaresna Jamiah Persatuan Islam beserta otonom itu akan lebih baik dan lebih tangguh jika bersumber dari rumah tangga yang bahagia. Di sisi Allah, orang yang akan merasakan kebahagiaan itu bukan yang banyak hartanya, bukan yang tinggi jabatannya, tapi Ibnu Qayyim menyebutkan nu bahagia teh anu lapang dadana, ngarasa cukup naon nu parantos ku Allah dipaparinkeun ka anjeunna. Jadi nu ngaranna bunga bahagia mah ayana dina dada, dina hate. Tah nu nyebabkeun tiasa lapangna dada eta teh sor Ibnu Qayyim teh upami tos tertanam dina hatena teh kalimat tauhid la ilaha illallah. Numawi rumah tangga nu bahagia mah lain rumah tangga nu loba harta, loba klibuk, loba teu kalebok. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di imah si babah. Di tengah imah tapi justru nalika nikah teh ngabangun rumah tangga nu bahagia teh nalika satu sama lain bahwa nikah teh diantarana tujuanna teh pikeun ibadah. Nemawi jalmi lamun geus nikah rek ngabangun rumah tangga hayang bahagia, di urang mah dikenalna kenaon sakinah, mawadah, warohmah. Eta teh sering dibahas ku para asatid. Ari rahmat teh kasih sayang ti Allah nu nyebabkeun rumah tangga bahagia. Rahmat teh bisa berupa harta, bisa berupa anak. Numawi Rasulullah Gusti Allah dina Al-Qur'an nyebatkeun al-malu wal banun zina. Harta jeung budak teh mangrupikeun perhiasan kahirupan di dunia. Jadi urang teh di rumah tangga teh bakal bahagia lamun boga budak jeung boga harta. Tapi ketika ayeuna aya jelema teh boga harta, boga budak tapi teu bahagia. Naon jadi penyebabna?
gitu. Nu mawi dina Al-Qur'an eta disebutkeun wal baqiyatus sholihah. Jadi bakal bungah jeung bahagia teh rumah tangga teh lamun boga budak nu soleh, lamun boga harta dititipkeun di jalan nu soleh. Tah teh nu mawi ketika ayeuna urang berusaha bagaimana bisa membangun rumah tangga yang penuh dengan rahmat kasih sayang ti Allah teh aya penyebabna. Kumaha Ustaz supaya urang teh bisa mendapatkan rahmat? Hartana dititipkeun di jalan nu soleh, budakna menjadi anak-anak yang soleh soleha. Tah ieu teh rahmat mah kebahagiaan kasih sayang ti Allah teh bersumber tina mawaddah. Demawi Bapak Ibu, ketika ayeuna pasangan suami istri nya satu sama lain ada mawaddah, mawaddah mah lain hubun. Ari hub mah hartosna teh hubun mah cinta nate ningalina teh kelebihan. Mode urang resep ka istri, lalaki resep ka istri, istri resep ka lalaki, tapi ningalina teh ngan saukur kelebihanana hungkul. Eta ku geulisnya awewe bodas jangkung, aduh socana lambena gitunya. Eta teh hubun gitunya. Gagah ieu lalaki kasetna, duh digana lamun jadi imam abdi. Eta teh hubun, ningali kelebihan mah cintana teh cinta monyet. Ari nu disebut mawaddah mah ketika nikah kan ari keur bobogohan mas lalaki jeung awewe teh mika cintana teh sagala kelebihanana teh dikaluarkeun. Nah, sabab tadi aya hubun cinta. Ketika aya cinta, maka bakal muncul pengorbanan. Sagala ge dikorbankeun. Sehingga kadang-kadang malalaki lamun geus bogoh ka hiji istri, eta teh kapanan minimal urang teh nanyakeun ti mimiti nomor HP-na, nomor WA-na, dikirim di WA, di telepon. Tah eta teh kunaon di WA teu diwaler, sinyalna awon, teu aya pulsa dan lain sebagainya. Oh teu gaduh pulsa? Ya, kirim pulsa 100.000 bari menang nginjeum. Kunaon eta teh make ngirim pulsa ka kabogoh aya rasa cinta. Kunaon make cinta geus kenal. Tah nu mawi nu nyebabkeun ayana pengorbanan teh lamun geus aya mawaddah. Ari mawaddah mah Bapak Ibu eta teh cintana lain ngan saukur ningali kelebihan, tapi ningali oge kana kekurangan. Pas pertama bobogohan manepikeun ka nikah tetep nu ditinggalikeun teh kelebihan. Nya ahon sagala ge dikirim. Lalaki bogoh ka awewe geus nelepon mere pulsa, mere coklat, mere boneka, ngirim ciput, ngirim kaos kaki, kudung, sagala dikirim. Nah, aya cinta, aya pengorbanan. Pas geus nikah, trek geuning salaki aing teh koret. Tah, eta teh berarti aya masalah. Dumawi Bapak Ibu, rahmat, kasih sayang, kanyaah ti Allah, kebahagiaan bakal ada di rumah tangga lamun geus aya mawaddah. Ari mawaddah mah lain ngan saukur resepna teh cintana teh nyaahna teh kana kelebihanana. Da teu aya atuh istri nu geulis saumur-umur geulis. Kan di urang di dunia aya geuning perlombaan ratu sejagat, ratu sedunia. Naon teh Bu namina? Miss Universe. Miss Universe. Miss Universe, nah? Miss Universe. Universe-na dihapus jadi naon? Miss YouTube. Miss Universe nya naon? Ratu sejagat sakali eta teh dina ketika tahun depan pemilihan deui ratu sejagat menang deui teh. Nah, aya deui nu leuwih geulis. Eta teh nunjukkeun bahwa kecantikan mah eta mah hubun ningalina teh geulis teh sahari taun. Pas geus nikah geuning meotan.
Geuning ayeuna mah burayut. Tah eta teh melihat kekurangan tapi urang teh tetep nyaah cinta. Eta nu disebut mawadah. Ketika urang boga budak, cek batur teh ieu budak ku bangor-bangor teuing. Bu, lamun eta budak cek batur disebut bangor, urang sebagai inun bapana nyaah teh. Tah eta nu disebut mawadah. Budak sayun pesek-pesek teuing, cek batur teh inun bapana nyaahkeun teh. Nya, tah eta nu disebut mawadah. Jadi mawadah mah cintana teh lain ningali kelebihan, kulantaran geulis, kulantaran bodas. Ketika mawadah mah rek ningali kumaha wae cinta we. Mata seorang istri cinta ka suami ketika terus langgeng gitu teh berarti geus bakal muncul rahmat kebahagiaan. Beuki kolot teh meni beuki rapat ieu mah ieu pasangan suami istri kunaon mawadah. Pertanyaan anak, kumaha sangkan aya mawadah? Mawadah teh aya kulantaran muncul tina sakinah. Sakinah teh naon hartosna? Sanajan aki-aki ngeunah cenah. Aya menyebutkan kitu teh. Bakat tingku hayang kawin deui teh aki-aki. Sakinah teh hartosna teh tenang, tentram. Tah dina bahasa Arab tenang tentram teh aya dua, aya sakinah, aya tumanina. Tumanina ge tenang tentram, bentenna naon? Ari tumaninah mah ketenangan, ketentraman, ya. Jadi sakinah dina hate, tumaninah dina hate. Ngan ari tumaninah mah eta teh sebab akibat tina ibadah. Jadi salat heula meh tenang. Tah eta teh tumaninah. Tenang euy geus salat mah tumanina ngaranna. Tenang ningali barudak maraca Al-Qur'an. Tenang tumanina tina ibadah. Gitunya. Jadi dia nunjukkeun bahwa tumanina mah hasilna teh tina ibadah. Disebutna tumanina. Loba masalah abdi teh ya Allah, tapi da ali geus dipasrahkeun ka Allah mah zikrullah ala tatmainnal qulub. Ala bi zikrillah tatmainnal qulub. Tumanina ingat ka Allah, tenang we. Ari sakinah mah dina bahasa Arab tenang teh aya ungkapan sakanatis sajarah idza dhahabatir rih. Sakanatis sajarah, sakanah teh sakinah. Sajarah tangkal jadi tenang idza dhahabatir rih, lamun geus ngaleungit angin. Lamun eueuh angin maka tangkal jadi tenang. Lamun aya angin tangkal kumaha? Oyag-oyagan, berarti teu tenang. Tah dina rumah tangga ge sakinah teh tenang yang disebabkan hilangnya angin. Naon angin dina rumah tangga? Persoalan, masalah. Jadi Bapak Ibu tong kieu, aing mah hanas kawin geuning loba masalah. Justru kawin mah menyelesaikan masalah. Jadi lamun kawin mah pasti bakal aya masalah. Geuning geus boga budak teh eueuh. Tah masalah eta teh. Kumaha supaya tenang, selesaikeun. Jadi Bapak Ibu, sakinah mah masalah leungit sakinah. Pas nikah juga tadi, geuning pamajikan urang teh geulis we ngan teu bisa leun masak. Nah heuh cai ge tutung. Tah, itu masalah. Nyeplok nog ge meuni buyatah. Tah, ieu teh masalah. Kumaha selesaikeun? Mah, Bapak ge da teu bisa masak, urang kursus we yuk duaan. Terus kursus, bios Bapak abdi we, mamah we nu kursus mah. Alhamdulillah atuh terus kursus, balik kursus, bulak-balik nepikeun ka bisa masak. Terus we tenang salah kita. Tenang ada pamajikan urang geus bisa masak. Ini ka kantor ka pagawean diajak ku babaturanana, dahar di restoran moal. Naon? Istriku sudah memasakkan masakan yang terenak buat saya. Balik ke imah. Teta disebut sakinah. Keur bobogohan mah oi, sagala dibikeun ka urang. Nah geus kawin salaki aing di korek. Mere nafkah oge 3 juta leuwih 5.000 dipenta deui. Tah, ketika aya masalah, kumaha sangkan salaki teu korek? Ajakan karena seminar, ajakan karena pengawasan, ustad ngebahas sodako tuh nyapa, cek ustad ge nyonya mah langsung we mere sodako, nafkah kan ketika beres
salaki jadi bager berehan, nah itu berarti geus beres persoalan. Jadi Bapak Ibu, kebahagiaan di rumah tangga mah sumberna teh tina ketenangan. Ketenangan teh kumaha? Tina masalah tadi, beresna persoalan. Pertanyaanana deui, Ustad kumaha ngarah bisa sakinah dina rumah tangga? Mata sim kuring mah ngambil teh naon nus disampaikan ku Rasulullah. Jadi rumah tangga bakal bahagia teh nu kahiji sa Rasulullah tah Al-Qur'an surat An-Nisa ayat kahiji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Jadi Rasulullah Bapak Ibu ngawasiatan ka urang lamun hayang sakinah dasari ku katakwaan. Ya ayyuhan nasu taqu, di ujungna deui aya wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Jadi Bapak Ibu ketika rek nikah teh urang teh rek ibadah. Mata Bapak Ibu di antara tujuan pernikahan teh memperluas lapangan ibadah. Sehingga Bapak Ibu kebahagiaan muncul di rumah tangga ketika suami dan istri menunaikan hak dan kewajibannya. Jadi hak istri naon, hak suami naon, kewajiban istri naon, kewajiban suami naon. Laksanakeun nu dua apa? Dijamin rumah tangga bakal bahagia. Demawi Bapak Ibu, dina rumah tangga mah persoalan itu pasti bakal selalu ada. Mata geus kolot ge persoalan mah dina rumah tangga pasti aya. Ngan urang teh sejauh mana bisa menyelesaikan. Numawi ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan hadis bahwasannya di antara tujuan pernikahan itu memperluas lapangan ibadah, menyampaikan memotivasi ke orang kullu ma'rufin sodaqoh. Setiap kebaikan itu adalah sodaqoh. Wa kullu ma anfaqar rajulu ala nafsihi wa ahlihi kutiba lahu bihi sodaqoh. Bahkan setiap orang neangan duit, neangan nafkah, menang orang teh duit, terus ku orang dibelikan, didahar ku orang, dibikin ke keluarga, etake ditulis sebagai pahala sodaqoh. Madak Bapak Ibu, keluarga nu bahagia mah, nu sakinah menyelesaikan masalah, kumaha carana dasari takwa. Lamun ibu-ibu misalkan boga salaki koret dijamin moal aya mawadah. Si akang beas geus beak oge. Tah eta teh Pak muncul masalah. Tapi padahal duit aya di salakina. Atuh da bapak teh pikeun yang celengan, Bu, hayang meuli motor. Tah sehingga hese barang bere kalau jadi pamajikan meuli motor ge susut. Beda lamun salaki sok babari merek kanu jadi pamajikan. Sebab ketika suami itu mudah memberikan sodakoh kepada keluarga, Pak, dijamin rumah tangga bakal muncul mawadah. Sok we ayeuna Pak, Bapak Ibu, ketika aya nu mere duit dititah milih, nu hiji nu abu, terus nu ungu, nu hejo, nu biru, nu beureu. Milih nu mana? Pami aya nu bade masihan milih nu mana? Tapi kunaon lamun barang berek sok nu abu. Ya. Justru ketika orang hayang dibere nu beureu, maka urang teh lamun rek barang berek kudu nu beureu. Ngan di dieu teh Bapak Ibu di urang mah pemikiran orang tua nepikeun ka budak teh sudah dijajah. Geus dijajah ku pemikiran kapitalis. Menabung pangkal kantos diajar tentang konsep eta. Iraha Bu ngupingkeun menabung pangkal kaya, urang diajarkeun eta iraha di SD. Oke Kak, palingan atuh karoret. Sanes teu kenging Bu nabung teh. Di urang gara-gara konsep eta budak dibawa ka kota panggeulana pangmelikeun teh ceng-celengan.
nabung celeng aya kenceleng di masjid aya nu barang penta teh kapanan rek mikeun teh mending kana cengcelengan. Nah konsepna salah sanes teu kenging nabung punten ngan lamun hayang beunghar konsep Islam mah sodaqoh pilih teu percanten amalkeun ayeuna mah lolobana di urang teh Pak hayeul we ngaji maca gitunya meneliti ari action henteu jadi hayeul we ngan saukur taklim irahat tarbiyahna. Jadi di dia sanes kalau begitu maksudnya teu kudu ngaji lain teu kudu ngaji ngan hasil tina ngaji teh kudu aya action sodaqoh pangkal kaya di mana usaha dasarna hadis lagi hadis qudsi riwayat Bukhari Muslim sar Gusti Allah dina hadis qudsi kan hadis qudsi teh firman Allah nu teu aya dina Al-Qur'an disebat hadis qudsi. Jadi lapadna mah maknana mah ti Allah tapi lapadna lewat Rasulullah nu mawi qala Allah taala Allah berfirman dina hadis qudsi teh anfik yabna adam yunfik alaik sok arinpa sok sarodaqoh maka lamun urang sodaqoh lamun urang arinfa maka yunfik alaik ku kaula bakal digentosan. Urang misalkan teh sodaqoh teh 100.000 atawa 50.000 atawa nu abu nu pang seringna 2.000 ku Allah digentosan teh kapanan sesuai dengan nu ku urang dibikeun Allah mah dina Al-Qur'an masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbah ambatat sab'as sanabil fi kulli sumbulah mi'ata habbah. Jadi kabayang Pak Bu sakali infak teh ku Allah teh digentosanana sakali tak 2000 aya 7 tina 7 aya 100 jadi kali 7 100 kali 7 700 kali lipat. Maka jalmi semakin besar bersodaqoh maka Allah menggantikannya semakin besar. Ari urang mah 2000 deui ari pamenta ka Allah meuni loba ya Allah salaki abdi ya Allah pun amat ari ngasupkeun 2000 kuduna lamun urang hayang digentosan ku Allah sehat dan lain sebagainya maka sok sarodaqoh sebab semua kebaikan itu adalah sodaqoh termasuk seorang suami mere kanu jadi pamajikan mere kanu jadi budak di urang sok aya ibu-ibu teh mah bukan artos ya Bu murang kali sadinten rata-rata sabaraha kali masihan artos nyuhunkeun artos sabaraha kali budak sering, seringnya sabaraha 2.000 tuh di urang mah kadang-kadang Bu maukeun artos jajan wae budak teh terus ceurik geus ceurik terus we dibere hayu we jajan yuk aya oge di urang teh setiap menta dibere maukeun bere mau jajan pasihan mau yang es krim pasihan eta teh kebiasaan duanana ge kirang sae. Nah, budak lamun barang penta ka indung mah ukeun. Eueuh, terus ceurik eta teh jadi alat. Ka kota hayang mainan, mah hayang mainan. Eueuh, awis gogoleran budak. Jadi kapikiran si mamah mah lamun urang ceurik pasti dibere. Hayang handphone ge ceurik. Nah, da tadi nah atanapi kurang langsung dibere eta ge kirang sae akhirna budak manja ke geus beres kuliah ge mung digawe hayangna teh dibere we bere ku kolotna teh madak sim kuring mah pun anak dididik teh Pak Bu aya ukeun artos sabaraha 5.000 sok sapuan heula tah beresan eta nu balatak beresan bere 5.000 derdeg lumpat aya deui pun anak ya ukeun artos sabaraha 10.000 aya piring kotor pangnyucikeun sia puji kula 2 aya atos pasihan sapoe ke budak mikir jadi lamun hayang boga duit teh kudu usaha tah Bapak Ibu ketika ayeuna urang barang bere kana jadi pamajikan kana jadi budak urang bakal digentosan ku Allah teh leuwih badag lamun urang masihkeun sadaya mata kuduna mah bapak-bapak tetep nyekelan duit ATM dibikeun ka pamajikan tah pasti we bahagia ibu-ibu teh. Leres teh Bu?
selesai beres masalah. Mata si mukuring mah, bo bensin ke Bandung tinggal nampan, bo getos oli nampan kieu. Nu ngatur saha pamajikan. Jadi dia menunjukkan bahwa seorang istri itu adalah ahli ekonomi, harus bisa memahami akuntansi dan sebagainya. Demawi Bapak Ibu, ketika ayeuna rumah tangga aya masalah teh kudu dibereskeun dasarna takwa. Berarti ada ka pamajikan sedekah ku Allah digentosan deui kitu. Sok bapak-bapak enak ka istrina teh masihan sedekah. Ieu mah bubuhan salakina koret, inungna ge ka budak jadi koret. Bahkan di urang mah aya ka budak teh mau ke atas rek meser naon? Ieu, tong meser mainannya pas meuli mainan teh lamun geus dibikeun sing ikhlas, Bu. Budak rek meuli hayam nu diwarnaan keun bae eta mah geus budak. Ulah sok milu ngatur. Budak meuli mainan balik ka imah keun bae da masana. Kahayang budak cek sim kuringnya ti paling beda jeung kahayang kolot. Leres teu? Sok taros ka budak. Kisah Nabi nu diasuh ku Firaun teh, Nabi naon? Nabi Musa. Kan Firaun teh harita maehan budak lalaki nu lahir paehan. Tiba-tiba datang istrina mamawa budak lalaki, wahai suamiku nu ieu mah cenah tong dipaehan urang asuh kan urang teu boga budak. Wah bisa jadi ieu cenah nu bakal maehan, nu bakal hancurkeun kaula teh cenah. Dipangku ku Firaun, ternyata Nabi Musa ngajenggut jenggotna. Tuh nya budak keneh cenah geus sopan. Ngajenggut jenggot, cek istri ngaranna ge budak. Diuji cenah. Dipiwarang milih antara roti sareng bara api. Nabi Musa orang-orangna kana roti kana seuneu. Kana seuneu. Dicanak matak dina riwayat Nabi Musa mah ieuna pananganna ge aya tilas bara api dugikeun ka saurna teh cadel. Jadi budak mah diasongan roti jeung seuneu milih sok ayeuna bapak-bapak jeung ibu-ibu budak urang nu aralit keneh piwarang milih mainan jeung duit sagepok. Milih mainan, milih duit. Mainan, bapak ibu milih naon? Ayo milih mainan. Jadi kahayang budak jeung kahayang kolot teh beda. Ayo urang ka budak kudu kieu, kudu kitu, ulah kieu, ulah kitu. Nu mawi dina pola pendidikan ka budak mah kedah mengikuti kana naon nu dicontohkeun ku Nabi Ibrahim. Naon nu mawi dina wasiat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nu kadua teh dengan Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 77 hiji. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Jadi Bapak Ibu, sumber kebahagiaan dina rumah tangga teh nu kahiji dasarna takwa. Jadi bapak-bapak tugasna misalkan kewajibanana nganapkahi keluarga, maka timimiti urang digawe kaluar teh ya Allah abdi teh rek nganapkahan keluarga bismillahi tawakkaltu ala Allah tek kaluar teh moal ngeluh moal kieu balik ka imah teh mah atuh bapak teh da capek atuh geus digawe cik tah bang ngeluh mah ku Allah ge eta teh nunjukkeun teu dasari takwa. Kudu nama bunga urang teh rek nganapkahan pamajikan, rek nganapkahan budak. Semangat balik ka imah teh sugan aya capek eueuh na ku Allah digentosan. Imah ibu-ibu ongko hayang memperluas lapangan ibadah nikah timimiti hudang sare. Ini semoga salaki mah kudunya secangcut salaki. Alah kudu gegero, alah kudu masak dan lain sebagainya. Eta teh nunjukkeun teu didasari ku katakwaan. Lamun didasari ku katakwaan mah timimiti hudang get langsung alhamdulillah siga naon nu dicontohkeun ku Rasul. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Terus kacai, ya Allah, alhamdulillah aya seuseheun di WC. Moal ngeluh. Tah eta nu ngeluh. Akhirna ka salaki teh, Bapak, Papi, Papa, nya. Naon deui panggilan ka salaki teh? Nya kan ayah, ibu, mama, papa, mami, papi, bunda, panda. Nah,
pasangan bunda naon apa ayah bajeng ibu bunda bajeng panda pantas nama panda sini gitu. Mama teh capek atuh ti mimiti hudang teh kudu gegero kudu masak kudu ngepel kudu sasapu atuh urang nyewa pembantu tah nu kitu teh teu nyahoeun tujuan pernikahan teh memperluas lapangan ibadah. Padahal ketika balatak di imah teh alhamdulillah balatakna aya bereskeun. Berarti proyek amal soleh nu mawi Rasulullah di antara tujuan pernikahan itu memperluas lapangan ibadah. Boga budak hiji dididik ku urang kapanan eta teh waladin solihin kurang dididik sangka jadi budak nu soleh budak salat pahalana ngalir ka urang budak sedekah pahalana ngalir ka urang budak micen runtah kana tempatna pahalana ngalir ka urang badak sim kuring nalika reunian sang rencangan termasuk nu paling seueur putrana Ustaz sabriji putra ayeuna 5 tos 5 deui anu terakhir kamari ke kopi cik sim kuring teh 5 Ustaz teu lieur eta 5 putra abi wae 2 lieur cik sim kuring teh lamun ngukur kana lieur mah 2 lieur 5 lieur mending 5 kan sim kuring mah teh nikah teh memperluas lapangan ibadah budak hiji dididik ku urang sina salat sina saum sina sedekah pahalana ngalir ka urang ngan hiji da budakna ge hiji kabayang lamun budak 5 dididik ku urang pahalana ngalir ka urang jadi leuwih loba budak pahalana leuwih loba lamun niatna tadi ya ayuhan nasu taku nikah teh kudu didasari ku kata wah ari ayeuna mah loba pasangan suami istri teh budak teh hiji dua bahkan sim kuring kantos selamat datang di kampung KB ieu mah kabeh budakna 2 digana teh salemur nah nu aya dina pikiranana naon lain ibadah dunia seur-seur teh lamun abdi maot lamun abdi teu bisa usaha saha nu rek maraban padahal memberikan rezeki mah saha Gusti Allah sim kuring bu putra nu kahiji nalika lahir da boro-boro atuh nu penting mah eka aya nu mere baju nu mere aya tapi teu nepikeun ka peser roda nu kalima mah kamari nu mere roda nu mere mainan padahal nu kalima cek simpulnya teh mata oh budak nu kalima beuki loba budak Allah mere rezekina leuwih loba nu mawi bapak ibu urusan rezeki mah tong dipikiran ku sorangan sabab semua manusia teh geus ditantukeun rezekina tos ditangtoskeun da can iraha nalika dina perut ibu indung urang sadayana ketika umur sabaraha 4 bulan ditangtoskeun ku Allah tentang bahagia jeung sedihna jadi rumah tangga ge Pak Bu teu aya nu bahagia salilana mata bagaimana membangun rumah tangga nu bahagia teh didinya nunjukkeun bahwa tadi lapang ketika mendapatkan harta banyak bahagia itu adalah dengan bersyukur ketika mendapatkan harta kemudian kurang bersabar bahwa khairun dan itu menjadi baik menjadi bahagia bagi seseorang jadi dia menunjukkan Bapak Ibu luar biasa bahwa konsep nu aya dina Al-Qur'an sareng dina hadis tentang masalah rumah tangga itu dikembalikan kepada Al-Qur'an nemawi Bapak Ibu ketika ayeuna urang hoyong mendapatkan rumah tangga nu bahagia dasari bahwa ini adalah didasari ketakwaan. Nu kadua ta Bapak Ibu tadi surat Al-Ahzab. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Jadi ucapkanlah ucapan yang baik. Jadi keluarga bahagia mah Bapak Ibu kan tadi orang teh munculna kebahagiaan teh aya mawadah, cinta rek ningali kekurangan kelebihan. Mawadah aya teh kulantaran aya sakinah. Selesai masalah ayeuna sakinah kulantaran dasari takwa ningali pamajikan beki lila beki pewat ningali salaki beki burayut beki gendut alah aing mah geus 3 tahun tetep we nya teh kulantaran diselesaikeun da abdi mah rek ibadah subhanallah ciptaan Allah baheula mah panggagahna ayeuna mah geus huisan saha nyiptakeun ya Allah gitu ingetna teh ka Allah matak nikmat hirupna teh kunaon dasarna takwa gitunya
Nu kadua waqulu qaulan sadida. Rahasia sukses rumah tangga, bahagia di rumah itu adalah ketika suami istri ucapkanlah dengan ucapan yang baik, kul khairon au liyasmut. Rahasia sukses kebahagiaan di rumah tangga, bahagia di rumah tangga teh Bu, upami aya komunikasi. Komunikasi teh kahade Bapak Ibu aya dua, aya verbal, aya non verbal. Ya. Aya verbal mah kumulut gitunya. Aya non verbal, contoh misalkan teh salaki asup, assalamualaikum, teu dijawab terus samutut, eta teh non verbal. Aya naon ye? Eta teh komunikasi Pak. Ulah terus dibaeudan deui moal beres eta teh. Ya, jadi kudu aya komunikasi. Sebab yang menyebabkan rumah tangga hancur itu adalah tidak adanya komunikasi. Persoalan sebesar apapun bakal beres lamun dikomunikasikeun. Di urang lolobana teh lamun ngobrol nu diobrolkeun teh masalahna. Bapak teh atuh da kamari kieu bos eta kieu bos eta. Hayu we masalahna. Lain menyelesaikan solusi nanaon itu masalah teh kumaha kuduna gitu. Mama teh kapanan kamari nyamal asin teuing. Terus nyayur ayeuna loba teuing laja. Kamari nyeun kere asin teuing, loba teuing gula, giung teuing dan lain sebagainya. Eta teh hayu nu diobrolkeun teh eta di urang teh lolobana mah. Kuduna mah aya solusi. Mah ngarah mama tiasa masak sayur kumaha carana? Pantos aya dina YouTube, narongton YouTube nya. Gunakeun fasilitas teh. Pun anak we kamari kenging daging kurban, biasana mah kusim kuring diurus teh, kok dipasihan cokor. Kusim kuring teh kunaon teh sok dibere wae cokor, kangge ustad. Oh jadi lain ustad mah teu dibere, pasihan cenah ustad. Kan buluna teh kudu dikerok. Kapungkur mah kusim kuring, da sim kuring mah di Mesir diajar belajar bagaimana menjadi chef. Maka bapak-bapak lamun ibu ketika nikah, istri tidak masak itu adalah tugas suami. Jadi melakukan tugas hak dan kewajiban itu di rumah tangga, tanggung jawab itu adalah suami. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Tugas lalaki teh kanu jadi istri teh qawam. Qawam teh dina Islamah hartosna teh lain pamimpin tapi imam. Sebab aya pamimpin lain imam, komandan ge pamimpin. Nya, ngan ari komandan mah nginstruksikeun. Maka sim kuring mah di pasantren kamari tah nu di sarakola nya Pak barudak mah lain dititah bereskeun. Padahal man listrik kudu dicontohan. Eta teh Pak pendidikan. Mariman listrik tade ieu stop kontakna tuh pareumana kieu cetrek ku curug. Jadi asrama barudak mawa sapu. Pareuman lampu. Trok. Ayo ku peureuk jebret. Kunaon teh dicontohan. Beresan meja ku suku. Nah, teh dicontohan. Tadi orang teh krisis jadi kadang-kadang parentah hungkul. Sarua dia komandan. Mata kunaon lulusan pesantren pertama itu lebih baik daripada lulusan pesantren sekolah yang berikutnya. Kunaon? Hilangnya sosok ayah. Bapak-bapak sebagai ayah kabudak, ibu-ibu sebagai ibu kabudak. Mama, ieu aya PR matematik. Mama mah lain guru matematik. Aya nu kitu? Bapak, ieu aya PR matematik. Mana? Ayah mah pasti bakal nulungan ka budak. Teu bisa matematik ge cing kumaha. Oh ieu tade ieu teh kieu. Di urang lolobana sebagai guru, sebagai ustad. Ustad, kumaha ieu pelajaran matematik? Hadis ustad mah, ustad. Guru. Tadi urang mah guru, ustad sudah hilang sebagai ayah. Kudu nama budak kumaha wae urang teh posisi ieu budak batu dititipkeun ka urang dididik teh urang kudu posisi sebagai ayah.
tak urang teh Pak mata kapungkur mah sim kuring emut Ustaz Aminullah pun abdi murid terakhir Ahasan ketika ngadirikeun pesantren bakat tingku hayang boga madrasah nembok i madrasah ki ku sorangan ayeuna mah katangis eueuh atuh pimpinan pesantren nembok kapungkur mah Ustaz Amin nepok punya lira dugikeun ka sim kuring terang kitu teh naros ka punini kami mi kunaon teh sakola diniyah teh tembokna kemung-kemung juga opak menang ngabeuleuh tu rata juga gitu tuh tembok teh kapan enak rata gitunya nu nembokna aki didinya kapanan cenah baheula mah kan can usum semen make apu teplokan bakat tinggu hayang moga madrasah nu nyieun bangkuna bapa maneh cenah kasim kuring teh jadi usaha sidik teh cenah nepikeun ka jam 11 nyieunang bangku bakat tinggu hayang boga madrasah matak baheula mah santri-santri nu sakola ka kiai ka ustad ka ajengan teh luar biasa hasilna teh. Nah, di sana ada sosok ayah. Ustad ieu kumaha? Jadi ustad teh kudu serba bisa. Tah suami ge kudu nama kitu. Ai di urang lolobana mah lain ka bapa tuh ka mama. Tah, maka hilang sosok ayah di rumah tangga. Nah, jiga kasaha ta, Pak? Namawi Bu sim kuring di Mesir sim kuring tengke bakal nikah, bakal jadi imam, lain komandan. Cek Ustaz Sidik mah di komandan makan ngan saukur marentah gitunya. Bebo masak. Nah, pas tengeunah dihina. Bisa masak tuh dirinya teh, cerai ku aing. Doh. Gara-gara teu bisa masak aya di urang mah nu dipikeun ka dicereikeun. Kuduna mah urang teh imam lalaki teh. Al imam teh naon tinggal dina salat. Innama ju'ilal imam liyu'tam mabi dijadikan imam itu untuk dituturkeun jadi imam teh mere contoh ningali imah balatak lain itah ka pamajikan nyanak sabu terus sapuan kan kade makmumna lain kalahkan si akang meumpeukeun rajin tuturkeun makmum mah Idza kabbaro takab biru lamun imam takbir kakarak makmum takbir teh kan kaepiah dina salat jadi lamun ayeuna di imah teu aya rencang bapak-bapak teh ulah ngan saukur nitah nyanak beas terus isikan cek indungna teh si bapak masak jong-jong ayeuna mah lain makmum nu kitu mah langsung canak bapak wios ku abdi tak eta makmum Nemawi bapak ibu pun anak mah upami sim kuring masak langsung we celengkeun asik ayah masak ayah kunaon masakan ayah langkung enak dari masakan ibu sarengeh we pun bojo mah da sim kuring mah nuju di Mesir libur 3 bulan teh diajar masak kumaha bisa jadi sek. Maka sim kuring mah bisa nyieun bakso, bisa nyieun mie ayam, bisa nyieun pempek, bisa nyieun. Komo makanan Eropa mah pangbabarina atuh spaghetti mie tidak jadi dicampur ku daging, babari pisan, pizza nya hot dog anjing panas. Kan sakur roti asupan we, sosis enak makan, caosan babari. Justru pangese nama masakan Indonesia tinggal direndang. Sok sabaraha rupa eta. Rempah-rempah nu kudu diasupkeun. Ada bapak ibu di dia nunjukkeun bahwa jadi chef itu luar biasa. Nu mawi bapak-bapak kunaon ayeuna di dunia chef permasakan pangseueurna nu jadi chef kunaon laki-laki. Nu istri mah jarang jadi chef kunaon. Terus nu jantan chef teh cenah pambegan istri. Kunaon? Sabab istri mah lolobana make perasaan. Palingan sor dokter sate nu brewos teh sok ngabahas kesehatan teh. Hah? Sa? Oh, Zaidul Akbar mohon. Saranjeunna Bapak Ibu, ternyata makanan anu sehat ge bisa jadi toksin lamun kondisi emosina negatif. Ibu-ibu keur masak, terus beres disuguhkeun masak pak salakina. Tengeunah geuning budak teh. Nyo. Terus isina teh dahar, padahal di dahar. Maka itu ketika dalam kondisi emosi negatif bukan menjadi energi tapi justru menjadi toksin dan itu yang menyebabkan sakit. Batur mah dibikeun ka diteliti kadinya. Mata sim kuring mah suasana lamun rek dahar teh Pak kumaha sangkan pamajikan yang budak teh bungah bahagia.
Jadi diunjukkeun nepikeun ka pun anak mah ningali sim kuring dahar, nepikeun ka dahar kurupuknya ditinggalikeun kami tahun ayah marsapnya mam kurupuk wae juga enak hoyong cenah balawak. Eta teh nunjukkeun kumaha memberikan urang teh suri tolada contoh ka budak bahwa dina ketika ieu mah rek dahar budak parasea salaki teh kapanan tutuna badahar teh itu yang menyebabkan sakit. Maka kebahagiaan hilang itu ternyata luar biasa. Nemowi imam dina Islam itu Bapak Ibu luar biasa, peranan sangat penting, memberikan contoh. Ari istri mah tugasna naon? Pasolihatu qanitatun hafidatul lil ghaib. Tugas jadi istri mangan saukur taat kanu jadi salaki. Jadi lamun cek salaki teh mah punten bapak ieu ningali tah balatak bapak rek ngaberesan nu ieu pangaberesankeun nya nu ieu wayahna. Jadi tugas seorang istri mah kanu jadi salaki ngan saukur taat patuh. Bahkan Rasulullah SAW dina hadis nyebutkeun lau kuntu amuro ahadan ayasjuda bi ahadin, lamun mah kuring diparentahkeun manusia sujud ka manusia la amartu al mar'ah, maka aku akan memerintahkan seorang perempuan antas judal zauji pikeun sujud kanu jadi salakina. Jadi ibu-ibu mah wayahna Bu, tugas ibu-ibu mah taat teh sanes ngan saukur ka Allah tapi kanu jadi salaki. Ada bapak-bapak koam teh kedah leres. Jadi kunaon para ulama nyebatkeun bahwa suami itu adalah naruki wa jannatuki, surga dan nerakamu. Jadi ibu-ibu mah teh ka surga jeung ka neraka teh kumaha nu jadi salaki. Mata salaki mah imam teh kudu leres. Memberikan contoh. Ai di urang mah loba pasangan suami istri teh pas nikah teu apal panduanana. Naon tanggung jawab seorang suami, naon hak suami, naon tanggung jawab istri, naon hak istri. Jadi dia nunjukkan Bapak Ibu luar biasa kegiatan saat ayeuna ieu teh dina raraga panginten untuk memperbaiki. Nah, sebab ketika keluarga sudah menjadi keluarga yang bahagia, menjadi keluarga yang penuh dengan rahmat, maka ketika kemudian melaksanakan tugas yang lain. Tugas yang lain naon? Di antaranya berjamiah. Berjamiah itu salah satu perintah dari Allah. Sebab aya jalmi teh nu penting mah Quran sunnah we teh kudu jadi anggota. Teh yang baru paham perintah salat, perintah sedekah, perintah saum sesuai dengan Quran sunnah. Padahal dina Quran ge aya perintah berjamiah. Sebab urang teh diciptakan ku Allah teh kan dina Al-Qur'an tos jelas. Su'uba wa qabaila, berkelompok-kelompok, berbangsa-bangsa. Jadi bahwa kita teh manusia teh makhluk sosial butuh kanu sejen. Namun rata-rata Bapak Ibu hampir setiap pimpinan cabang seueur nu mlebet ka anggota Persis itu karena banyak di anggota Persis yang mengamalkan Al-Qur'an dan hadis action. Lain dengan saukur NATO gitunya. Not action talking only jenis barudak mah. Tidak ada action, tidak ada amal. Geus apal sedekah teh pangkal kaya, kurunyung kenceng ngasupkeun da anger we nu 2000. Padahal hayang beunghar. Kuduna mah aya action rubah 100.000. Ieu teh keur urang gitu. Sabab ari nu namina sedekah mah Bapak Ibu ketika urang sedekah digentosan ku Allah teh bisa berupa harta, bisa berupa yang lain. Model ayeuna aya jalmi teh nah di si eta ku babari-babari teuing ngan duitnya. Kan aya di sebuah pesantren yang kemudian ketika ada yang melahirkan itu Pak nu orang tua tersebut jadi pesantrennya luar biasa mahal na biayana. Ketika ayah nu melahirkan itu diumumkan di grup orang tua, kemudian orang tua itu pas seur-seur dugikeun ka kenging 40 juta. Jadi dirinya cek kesempatan atau ustad kalau babudak. Aya pesantren nu siga model kitu teh. Di-share langsung sarodako. Ngan sorsim kuring teh ari kebahagiaan mah teu diukur tina harta. Sebab keberkahan kebaikan yang mengalir itu ketika kita punya harta banyak pun dimanfaatkan untuk ibadah kepada Allah. Jadi ulah dugikeun ka boga duit teh truk ieu teh milik urang, padahal titipan ti Allah fasilitas untuk dijadikan bagaimana supaya bisa ibadah.
Numawi ketika orang masuk berjamiah orang teh kapanan makhluk sosial butuh kepada yang lain. Ketika orang terapal kumaha cara membangun rumah tangga sakinah mawadah warahmah, masuk organisasi di Persatuan Islam, aya pangaosan ngebahas tentang rumah tangga, kenging ilmuna, fasilitas anu diberikan oleh Allah ka urang teh kudu dijadikeun amal ibadah. Nemowi di Jamiah Persatuan Islam urang sadayana ge di beat. Naon beatna teh di ujungna teh naon cing? Saya mewakafkan diri karena Allah. Untuk Islam karena Allah. Maka simkuring mah kamari ge aya acara ti PW. Simkuring gaduh jadwal pangaosan. Sabtu enjing teh geus aya jadwal. Cek PW teh Ustad abdi bade aya kunjungan ka Taskil PD sareng otonom kangge pembinaan. Oh gitu? Kumaha Ustad? Sami nawato nah cek simkuring teh dina jamiah mah. Langsung jadwal ngaos cancel. Kamari dinten Kamis aya undangan ti PP Persis, semua ketua PW, ketua PD wajib rapat Zoom se-Indonesia. Cek simkuring teh ka Ustad di PW Ustad Iman, kumaha kunjungan teh cios, anak kedah ngahadiran, anak ge kedah samina ka PP. Jadi kumaha? Wayahna we cenah dibatalkeun. Alhamdulillah cek simkuring teh. Samina wa atokna we tah dina jamiah. Jadi luar biasa, sabab urang teh butuh kepada yang lain. Punya apapun kita di Jamiah Persatuan Islam itu dalam rangka untuk jihad fisabilillah. Boga duit keluarkan. Maka simkuring mah Bapak Ibu, ketika dina grup alumni Khiris Azhar, lamun aya nu kenging bantosan di pemerintah, setiap ormas sok diumumkeunnya. Persis makan sok pangsaleutikna wae teh. Simkuring sok kadang-kadang celetuk we ka orang Nahdlatul Ulama. NU mah badag wae, kumaha bisa menang badag gitu. Kasimkuring naon ngalarana? Ustad, Persis mah wajar menang saeutik oge. Naha? Baleunghar. Jawabanna teh kitu. Alhamdulillah Persis disebut beunghar. Naha? Nyun eta cenah nyun masjid oge di Persis mah tarenta cenah. Berarti orang Persis mah baleunghar. Padahal nu beunghar mah orang Persis sa Allah. Taranyair dari. Maui kamari di pimpinan daerah Persatuan Islam ketika masih oleh Ustad Ayat badai ngebangun Persis Center, kantor PD Persis, meser tanah di gigireun kantor pemerintahan Pemkot, pemerintahan kota Payunun Transmart. Dirinya ayeuna teh satu tumbang atau 60 juta. Harita Persis meser satumbakna 20 juta. Aya 104 bata. Upami bade dipeser ku Persis cenah Ustad mangga ku abi dipasikeun 20 juta satumbak. Jadi tah nu 4 bata nama abi ngiringan wakaf cenah. Jadi 100 bata teh sabaran 2 miliareun. Di sana kana rapat di Taskil di PD ngaharulang Ustad kapanan teu boga duit. PD teu boga duit. Allah Maha Beunghar. Urang kumpulkeun Jamiah Persatuan Islam kabeh anggota satasi. Kumpulkeun pasihan angket saha nu bade siap masihan artos rek nu sakali rek nu dua kali rek rutin setiap bulan teh pasihan angket kumpulkeun harita kusimkuring di pasihan motivasi pasihan contoh-contoh video tentang wakafna Utsman bin Affan Umar bin Khattab dan sebagainya beres kumpulkeun hasilna satu hari terkumpul 700 juta. Kusimkuring ka panitia tong menta kanu beunghar menta mah kanu Maha Beunghar nu beunghar ge moal mere lamun ku Allah teu dibukakeun. Maka simkuring mah ka panitia kalau langsung berang urang usaha peuting ngadoa ka Allah. Kitu oge di pasantren. Maka simkuring mah ka asati di pasantren ge urang ngapeuk berang ngajar ka budak tapi ingat nu mere hidayah mah Allah mata peuting ngadoa. Sakan santriwan santriwati teh sing saleh. Lamun urang ayeuna Pak sehebat apapun ahli pendidikan, psikologis ahli, wah pokokna mah S1, S2, S3 bisi urang aya enak kulkas. Abdi S3 cenah pendidikan cenah. Tapi kumaha budakna bangor? Bisa jadi poho naon dina Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 35 36. Jadi konsep pendidikan mah Pak urang sebagai orang tua, sebagai guru ka Allah minta keridoan. Kan isina Imran teh Pak ketika harita ini nadartu ma fi batni muharraro nya nada niat pas lahir istri maka kudu ridho. Berarti urang meminta keridoan ka Allah.
lamun urang ayeuna lain pakar pendidikan, ya Allah berikan keriduanmu kepadaku untuk bisa mendidik anak saya. Allah ridho, Allah mengegerakkan budak urang. Urang teu pernah ngadidik budak berjamaah. Allahu Akbar, dedeg lompat nah mengegerakkan anak lain urang. Saha? Gusti Allah. Mata rumah tangga bahagia mah Pak Bu, eta teh dasarna takwa. Naon takwa teh ka Allah. Dina hatena tadi la ilaha illallah. Sehingga lamun rumah tangga geus bahagia, maka orang kemudian melaksanakan perintah berikutnya berjamiah. Sampai Rasulullah nyebutkan al-mu'minul ladzi yukhalitun nas. Seorang mukmin yang mau bergaul, berjamiah, berorganisasi, wa yasbiru ala adahum, dan sabar terhadap gangguannya, tantangannya. Itu kata Rasulullah afdalu, lebih baik minal mu'minul ladzi la yukhalitun nas, daripada seorang mukmin yang tidak mau bergaul, yang tidak mau berorganisasi, berjamiah. Nemawi di dia Bapak Ibu nu namina berjamiah mah pasti jika rumah tangga aya masalah. Mata cek Rasulullah wayasniu sing sabar. Sim kuring zaman usar ayat nungtut tah kurunyung deui Pak Haji anu ngicalsam. Ieu nate tanah usah da abdi mah cenah peryogi cash 2M sim kuring dari persis mah cash mah ada orang ada we alhamdulillah aya agnya ustad ku abdi urang dibayar heula truk we dibayar 2M terus kumaha salajengna Pak Haji mangga we ayeuna mah cenah kantung tuntut cenah dicicil cenah ka abdi terus kumaha nya abdi mah yang terang we cenah anggota persis kemampuanna degikeun ka mana ayeuna gaduh sabaraha aya 700 sesana kumaha dicicil nya sok cenah cicil we nya mudah-mudahan kita tadi ras upami teu mampu cik sim kuring teh da ieu mah umat kumaha lamun geus teu mampu umat persis nyicil sesana ku anak teu kudu dipikir. Alhamdulillah umal bulan miliaran 100 lebih teu sampai 2 tahun beres 2 miliar. Ustaz Pak Haji mah teu kabagian cik sim kuring teh Ustaz naon nu aya di abdi kangge ngabangunna ku abdi pasieun mata ngecor dugikeun ka beres jongjor tinggal meseran besi jeung aya tukang bata aya jamaah tukang ngebakaran bata datangan sadayana ti abdi tah teh Pak Bu. Jadi di persatuan Islam luar biasa. Nah ketika ayeuna rumah tangga paham kana Al-Qur'an dan hadis, tujuan dina rumah tangga itu adalah tadi ikeun beribadah, mengenal bahwa Allah yang akan membalas semua yang kita lakukan. Maka Bapak Ibu nikmat jamiah juga menjadi tangguh. Maka kapungkur mah rek ngabangun pasantren, rek ngabangun masjid di persatuan Islam mah tara nepikeun karame. Alhamdulillah hujan jadi karek ditutup. Nemawi Bapak Ibu tah ayeuna urang sadayana kempel masing-masing berkeluarga. Aya bapana nutus lebet anggota, ibuna teu acan, putrana teu acan, sok urang diajak. Nah, ketika putra-putri urang, pasangan urang ikut aktif di jamiah, itu akan mengalirkan pahala buat kita. Sehingga Bapak Ibu contoh we, ayeuna bapak-bapak ye boga istri aktif di persistri, si ibuna teh Pak bade ngaos nyajung terus we ngaos menang ilmu nya menang pahala nya ngalir ka urang. Budak urang aktif di pemuda, aktif di pemudi, jadi taskil ngaji ka ditu ka dieu terus we ngenakeun ilmu ngalir ka urang sadayana. Nemawi Bapak Ibu, ketika ayeuna urang sudah memahami tujuan hidup itu adalah semata-mata untuk beribadah, maka insya Allah rumah tangga tujuan untuk beribadah, di jamiah juga semata-mata untuk beribadah kepada Allah. Maka insya Allah nemawi isi misi jamiah persatuan Islam aya opat di antara tujuan jamiah persatuan program jihad. Nah visi misina matos jelas al jamaah upami program jihadna ditinggali ku sim kuring itu luar biasa. Islahul akidah, bagaimana supaya akidah jamaah persis itu lurus, kayak nungkeun ka simpang-simpang gitu, aliran-aliran sesat. Bagaimana supaya mengenal la ilaha illallah itu benar-benar tertanam di dalam jiwa urang sadayana. Nu kadua islahul ibadah, bagaimana supaya ibadah urang sesuai dengan tuntunan Al-Qur'an dan hadis. Nu katilu islahul khuluqil ummah,
bagaimana supaya akhlak kita sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Yang keempat, islahul muamalah, bagaimana kita dalam urusan muamalah, urusan dunia itu disesuaikan dengan apa yang ada di dalam Al-Quran dan hadis, sehingga Jamiah Persatuan Islam itu merupakan sebuah organisasi yang benar-benar tujuannya semata-mata untuk beribadah kepada Allah. Sehingga mudah-mudahan ketika kita mengetahui bagaimana membangun rumah tangga yang bahagia, yang penuh dengan rahmat, itu ternyata rahasianya adalah dasari ketakwaan, yang kedua adalah dengan komunikasi. Maka ketika masuk ke jamiah, keluarga yang lebih besar, maka itu pun tetap kembali dasari bahwa berjamiah perintah Allah, perintah Nabi. Maka yang harus dilakukan di jamiah, waqulu qaulan sadida. Ini nih, jaga mulut, action. Makanya saya pernah menyampaikan, saya bahkan pernah waktu itu khutbah Jumat terakhir ibu ceritanya, besok di Jumat itu ada motivator internasional ikut Jumatan di Masjid Aisyah. Langsung datang ke saya, Ustaz, orang Persis itu kalau khutbah ngeluarin dalil Al-Quran hadis luar biasa, tapi jarang yang sampai menyentuh ke dalam hati. Tapi ketika barusan Ustaz menyampaikan, saya nggak kuat. Kita sharing Ustaz, akhirnya sharing. Saya ajak taskil staf pesantren, pertama pesantren dulu, kemudian taskil staf PD. Ternyata Bapak Ibu, di kita lebih banyak sesuai dengan apa yang menjadi perintah Allah itu langsung, keras, tegas. Lupa dengan luwes. Komunikasi. Makanya saya mengikuti NLV. Ustadz Ucu Najmudin itu luar biasa, lebih barang waktu itu nggak salah dengan, cuma kalau Ustadz Ucu mungkin dia sendiri, saya dulu dengan taskil staf PD. Bagaimana cara berdakwah dengan yang baik. Komunikasi intinya dakwah itu. Bukan hanya benar, kudu zakat, kudu saum, kudu sholat, bukan. Tapi komunikasi. Sampai kita belajar NLP, Neuro Language Programming, kita belajar hipnosis. Karena ternyata manusia itu bisa nyambung antara otak kita dengan otak yang lain. Bukti naon, orang nonton Persib, suku temilu main bola, tapi milu tak tajong di imah. Nonton MotoGP, padahal naik motor, nalika mengkol, milu mengkol. Itu berarti orang itu nyambung, tak hipnotis, gitu. Berarti dengan dakwah juga bisa. Sampai kita dibawa ujiannya itu Pak, setelah mengikuti NLV, Neuro Language Programming, bagaimana kita berkomunikasi dengan manusia, kita diajak ke sebuah mall. Bapak-bapak sini, ini tugasnya 3. Naon cina 3 teh? Bapak-bapak nih, cari ibu-ibu atau gadis yang sudah dewasa, PR-nya 3. Naon? Tanyakan nomor BH-nya. 2, tanyakan nomor HP-nya. Yang ketiga, tanyakan nick-nya. Masuk ke AP, mereka yang belum belajar komunikasi, datang ibu-ibu nu terkenal di mall, bu nomor BH sabaraha, kira-kira dikasih mah, baru digoblok mah, neng nuhon minta nomor HP, mau terkenal ge henteu, ya kan? Tadi kita dakwah teh juga gitu, sholat aku mana teh zakat, bener eta teh kudu kitu, tapi cara yang salah. Jika tadi, bu nomor BH sabaraha, sabaraha mana teh kudu zakat gitu. Justru harusnya komunikasi. Saya naik ke lantai 2, di sana ada toko, tempat jualan dalaman ibu-ibu. Dirinya teh loba BH. Kan dagangna teh istrinya, perempuan sudah dewasa. Silakan bapak mau beli ya buat isinya. Iya, ngobrol bekeun BH, komunikasi ngobrol. Didinya sim kuring apal aya BH nu mahal. Kudu mahal sim kuring teh. Udah ke wadah nu kitu. Naros, kunaon ieu awis, nu ieu mirah, kunaon nu ieu kieu, kunaon ieu naros. Setelah ngobrol-ngobrol, aduh neng, bapak hilang terang ukuran pun bojo. Simbolnya, tapi juga nama sami sareng neng. Tapi mah 2 genep. Padahal teu nanyakeun. Tapi langsung nyebutkeun, meunang hiji tah PR gitu. Jadi dengan komunikasi, ngobrol, oh nomor 2 genep, juga nama sami. Tapi neng dili lepat, dolanya sebagai kieu-kieu. Cenah neng, saya simpulin terus ngobrol-ngobrol. Neng tapi daklah dili lepat, bapak teh terang kumaha jaba merek nanu kumaha, oke pami bapak aya peryogi kadang sok serat teh cenah nomor abi, nama abi bisa ditulis. Nomor HP-na sakit disebutkeun ngaran padahal teu dititah eta teh. Tulis. Terus ngobrol, beunang semuanya. Nomor HP, nomor BH. Hiji deui nih, ngobrol-ngobrol deui BH, muhun ngobrol kali tukar deui sing rame. Kira cenah kamari bapak ka Bandung. Asa ningali wajah neng orang Bandung. Ih bapak ini mah Tasik orang Bandung. Tasik bapak Bandung. Orang Bandung ya di Buah Batu sanes. Yuk tinggal itu Pak tuh abi mah tuh orang Cikalang.
Mana? Oh iya, benang di luar. Tah di kita teh Pak, kadang-kadang kudu sholat, kudu zakat. Simkuring mempraktekkan ke satu lembur. Dirinya tukang pengusaha unggul. Lamun ada pengusaha, jarakat. Meureun ngamuk. Tapi ngobrol, bahas tentang zakat. Naon sep zakat teh? Jelaskeun. Umpama tuh Bapak tara zakat. Tos kantun ayeuna. Bere kalau ke zakat. Setelah 3 bulan, simkuring kalinya deui luar biasa. Eta si Bapak ka simkuring ngagabruk. Asep nuhun, Bapak ayeuna mah tos 5 kali lipat gara-gara zakat. Itu adalah metode dakwah. Alhamdulillah hujan. Mudah-mudahan aya masa manfaatna sehingga ngajantenkeun motivasi kan urang sadayana bahwa ternyata jamiah bisa tangguh itu bersumber dari keluarga yang penuh dengan rahmat, karena memang ketika di keluarga kita dasarnya takwa kepada Allah, maka insya Allah hidup di dalam jamiah pun semata-mata karena Allah. Aku qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lakum minkum rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.